Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil jalil al-karimil wasi'il hasibil wakil as-sayyidin nabil wa ala alihi wa ashabihi alladhina fazu bis-sawabil jazil, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin, amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah urang sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala kalayan karunia anugerah limpahan nikmat di Allah urang sadayana dina dinten ieu dikerasakeun ku Allah yuswa dugi kana dinten Salasa dampal kaping 10 sasi Ramadan kalayan aya dina katenangan kesehatan. Ieu ngarepikeun anugerah Allah. Melihat mah anugerah Allah ieu pamikuh urang dilenyepan urang malaya anu teu darama di rumah sakit bakal kami karaos nikmat mah aya di urang. Jadi pami urang hoyong kapenak nikmat mah aya di urang, tingali eta nikmat anu teu aya di batur, anu aya di batur lalawan nikmat anu aya di urang. Garah karaos nikmat sehat tingali batur anu geuling, garah karaos nikmat salamet tingali batur anu cilaka. Melihat mah di dieu meurang kali nu sakola eta kajantenan teu ka kamari kitu san. Aya meurang kali TK katabrak sampean anak potong di Peru, meurang kali di Peru. Makanya dari jalan kami di komplek di Peru saha namanya lan anu TK harga barangkali di Peru melihat mana pan sampean lima tulangnya teh dua anak potong sabulah kata berapa mohon kata anu nabrak lagi sama barangkali kelas 4 SD. Manawi hati-hati urang tekenging maka ngajarkeun urang kali terutama masih kena di bawah umur kanggo nama nyanak motor kendaraan lagi dikajarkan ada cari sawawan agun mana motor sareng nyanak balian kapungkur gini bisa urang salah rumah gitu urang Cipicung aya urang kali kelas genep kantas mungkin eta mah didugikeun kan sampean aya teh bocor dengan kemarin kaku seten kaku nama dugikeun kaburu buka diamputasi juga kurang berang sadana berang semua anu kana wahana tayeu kan urang enten peringatan kan urang janji orang tua enten justru urang salah sawios katnya kadene urang teh salah berarti diwowoy HP-na diwowoy tuang wiwitna diwowoy
fasilitas, tapi justru kurang kedah diarah gitu. Nah, mungkin lebih bahaya justru kurang kedah biasa nabi-nabinya nabi batur mah ya jaba barangkali celaka, jaba kedah membuat barangkali di mana di rumah sakit bau obat gandeng anu teu damang gandeng sholat roda ieu. Nah, urang di bumi pan betahnya ti beranda pan sahur ge di kaburangan. Eta teh nikmat. Tate karawas terkadang tibra urang pulang ke anu ngaganggu. Eta teh salaresna mani. Batur mah di rumah sakit kulem perawas rajin aya biasa tempat dan tempat kulem teu tibra terkadang teu betah piringannya cari gitu. Terawas tah mani sok sanos pariposna cari di kontrakan tuh. Salaresna eta teh nikmat anu jarang disyukuri itu. Menawi teras ngalakukan pangawasan di pajeng kurang ieu mudah-mudahan salah sawiusna bentuk syukur kana nikmati Allah kalabat urang sadayana menggali supados bentak sacabatin urang menghargai berbagai nikmat Allah Subhanahu wa taala anu sering kali urang teh kitu diabaikeun diapilaikeun teu dihargakeun. Salawat salam ugi salamina dilimpakeun ka panutan ala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun ka sadaya jamaah para ibu para bapak sami hadir ugi barangkalina anu dimuliakeun, mudah-mudahan sadayana kenging rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Supados saking berkah kasayana dan sami kawitan di kawangi kawasan tasmiyah sesaran. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikaf ma dumtu fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahlihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailah wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wassalatu wa tabi'in wa tabi'in tabi'in masyhadin wa sallim. Sumailah wa mustaqim qadidin taslim. Rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ilmihi wa qadasatu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tumailah wa ya baina wa mahdina jadina wa jadatina wa asyraqina wa masyayikhina man khatira wa fa'adil. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para ibu, para bapak, serta adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada pertemuan hari ke-10 bulan Ramadan ini kita akan sama-sama mengkaji apa yang disampaikan oleh Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi rahimahullah ta'ala. Ini menurut ungkapan beliau yang berkaitan dengan bagaimana kita atau seseorang menginginkan mendapatkan kasab yang baik, usaha pekerjaan yang baik, maka disyaratkan dalam ungkapan beliau yang ada dalam kitab ini, kitab dan Hilkopilin ini, 5 perkara, 5 hal. Ini ungkapan Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi. Man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban, barang siapa yang menginginkan kasabnya, usahanya, pekerjaannya, karirnya bisa mendapatkan karir yang baik, pekerjaan yang baik. Palai urang gaduh kasab pada melan saya. Ya tangtos idaman sadayan. Jangankan kita sebagai umat Islam, orang luar Islam sekalipun tentunya menginginkan kasab yang baik. Akan tetapi yang dimaksud kasab yang baik, usaha yang baik, karir yang baik dalam Islam tentunya tidak sama antara kasab yang baik menurut Islam dan menurut mereka di luar Islam. Nah, ini pendapat Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi. Andai kata kita menginginkan kasab, usaha, karir yang baik, maka hendaknya ia menjaga 5 hal. Setidaknya karir atau kasab usaha yang baik itu adalah kasab yang memang sesuai dengan aturan agama dan juga bisa menghasilkan hasil yang atau rizki yang halal, yang barokah. Ini yang harus kita laksanakan, ini yang harus kita kerjakan, yang harus kita miliki. Andai kata kita menginginkan kasab yang baik, usaha yang baik, karir yang baik, hendaklah orang tersebut, hendaklah kita menjaga 5 hal berikut ini. Pertama, kalau kita ingin kasab yang baik, usaha yang baik, karir yang baik, alla yu'akhira syai'an min faraidillahi ta'ala li ajlil kasbi wa la yadkhulun naqsu fiha. Poin pertama yang harus kita laksanakan, harus kita miliki, hendaklah jangan menunda-nunda, jangan mengakhirkan kewajiban, kefarduan dari Allah Ta'ala, tugas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya karena alasan kasab, dan jangan masuk di dalamnya pengurangan dalam pelaksanaan kefarduan tersebut. Adik-adik barangkali yang ingin dicatat, yang pertama, poin yang pertama, jangan menunda-nunda, mengakhirkan tugas
yang fardu dari Allah, jangan menunda-nunda mengakhirkan tugas yang fardu dari Allah hanya karena alasan karir, hanya alasan kasar, hanya karena alasan usaha. Dan jangan ada pengurangan dalam pelaksanaan tugas fardu tersebut. Jadi pamiuran hoyong kasab saya, poin nomor kajian para bapak, bapak terutama pamiuran hoyong kasab saya, karir saya, hiji ulah dugikeun ka gara-gara kasab jadi alasan untuk mengakhir-akhirkan tugas dari Allah, untuk menunda-nunda tugas dari Allah. Bahkan sampai-sampai di sini mengurangi tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Wajib mana milari usaha sareng ngalaksanakeun tugas di Allah. Hari kasar pamilari rezeki itu ya. Biasa milari anugerah ti Allah, fadl ti Allah. Hari ngalaksanakeun tugas di Allah kumaha? Wajib. Jangan sampai kewajiban dari Allah kalah hanya karena kita mengejar rizki yang hanya diperuntukkan untuk kita sendiri. Gara-gara mudah kahoyong urang, dugikeun ka urang mengabaikan tugas di Allah. Hoyong kulkas melaan teu puasa. Dah hayang naon hayang kabel. Kapanan aya musim geuring kantos menakan. Malihan madina sasi Ramadan ieu sim geuring tos menakan 2 kasus 2 jalmi teu saur. Katingali aya. Nu kahiji waktu wangsul ti bendungan. Wangsul ti bendungan sareng kebenan mun nyanam ieu. Eta di perjalanan ku aya tina mobil katingalina. Malungkeun kuntung rokok. Mun tacan magrib. Aya nya. Anu kapenehan musim geuring. Balian mah aya ieu mah aya unik begitu. Ongkoh bagian nyair di jalan dengan dilempar saja. Eta bari ari nu sabelah nyepong nani, ari nu sabelah deui ieu bari nyebutkeun rokok. Ironi saya umat Islam di satu sisi nya siga sae aya anu nyebutkeun donasi gitu di jalan nya. Ada di sisi nu sanes ternyata kewajiban puasa eta kalau kata dilaksanakan. Taulah begitukan kan itu gara-gara mengejar materi, gara-gara mengejar rezeki, gara-gara mengejar kariran, gara-gara usaha ternyata dijadikan alasan kasar untuk menunda-nunda tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Upami posisi tadi tugas di Allah, kewajiban di Allah eta wajib, sedangkan mencari rezeki eta mah kaitan erat dengan kebutuhan kita sendiri, sedangkan tugas di Allah diabaikan, maka tebenten cara urang gaduh padama. Urang rasa ke lamun gaduh padama, ari kana tugas di urang diapi lain ke ari pas gajian mani hariput. Rasa teu kapadama kitu. Urang karasa gaduh padama, ari padama lain urang hararese. Lain-lain ngalaksanakeun tugas piwarang nyatrika hararea hese kusal-kusal piwarang nyeuseut hararese piwarang masak ka pasar hararea hese. Nah ari pas sumping tanggal gajian utawa ayo bae nutur-nutur. Palihan mah hayang nuntut naik gaji jadi pagawean kana kapangarunan. Cik pantes urang tanapi kapamigaduh pada mangga kitu. Pantes naku urang dipecat tetapi ditayakeun gaji. Urang kapada makhluk itu resep deh, ente resep. Posisi urang di payungan Allah, pikarasakeun Allah, tapi teu pikarasakeun Allah.
Ari urang resep ka padamal anu parigel anu rancage, ari urang ternyata di payunan Allah urang justru kalahkan tepi ka resepkeun Allah. Liciknya lira ari gaduh padamal. Resep cenah si eta mah digawena, nitahna ge resep cenah si eta. Da tara lembang hulang cenah si eta. Tugtu cenah si eta mah digawena, ari kapagawe resep anu tugtu ari urang ternyata di payunan Allah posisi urang tepi ka resepkeun tepi ka resepkeun Allah. Upami urang hoyong kasar karir usaha nu sae, maka numutkeun kasauran Al-Faqih Abul As-Samarqandi di dieu, maka nomor kahiji nu urang kada dilaksanakeun alla yu'akhira min faraidillahi ta'ala li ajlil kasbi wa la yadkhulun nafsu fiha. Jangan mengakhir-akhirkan tugas dari Allah, menunda-nunda tugas dari Allah yang wajib hanya karena alasan kasar, hanya karena alasan karir, dijadikan alasan keheula mesti keheula. Ari kahoyong urang hoyong diengalkeun, ari kahoyong Allah urang diapi lain. Teu sinkron atau gitu mah. Bahkan sekadar nama ari seorang pekerja yang baik kadang terang tata krama. Dari seorang pekerja yang saya tata krama kadang terang tata krama saya. Kuma tata krama, tata krama seorang pekerja jangan menanyakan tentang gaji. Yang lebih utama adalah bagaimana ia bekerja dengan sebaik-baiknya. Seorang pekerja yang baik tidak pernah menanyakan atau meminta naik upah, akan tetapi bagaimana ia fokus untuk melaksanakan tugas dari majikannya. Eta tata krama seorang pada. Berarti tata krama urang sebagai hamba terhadap Kholiknya, terhadap Dat yang telah menciptakan kita, maka yang harus kita perhatikan tata krama sopan santun kita sebagai hamba Allah, jangan sampai kita lupa terhadap tugas Allah hanya karena kita mengedepankan egois, hanya karena kita menginginkan hal yang berkaitan dengan diri kita sendiri, berkaitan dengan rezeki. Sementara kepentingan Allah tidak pernah kita hiraukan, tidak pernah kita perhatikan. Kayak ini di akhir-akhir itu tidak boleh, dan tidak boleh ada pengurangan dalam melaksanakan tugas. Gara-gara naon bu, hoyong ngiru di damel, hoyong beres, tinggal beres, nyisik basreng. Sanes teh kene mah di damel nyisik basreng mah, di damel diserang, damel naon, rangning mah. Nan kade gara-gara budak pada melang tungtungna salat zuhur di tempat diri pasti dikurangan. Jadi rusuh, jadi salat naon teh salat cileunca, culang cileung bari ganjang. Dak nuju udagna berarti pekerjaan. Saleresna nu kedah fokus di udag urang teh tugas Allah tapi pekerjaan. Tugas Allah ari urang justru kalau ka fokus teh kana pekerjaan. Bu, melihat pada melandai kalau ka dibekal kana salat gitu. Allah sampai tak kagok kata dua naon deui dua girangan deui. Allahu akbar. Coba ayeuna teh ceudeuh poe mah cenah kumaha lamun teu kapok. Sami Allah liman hamidah. Angke lamun gajihan merek Malik Keller. Allahu akbar. Tapi nu itu ge kapanan aya keneh eueuh tutupna hungkul arek bali tutupna we. Allahu akbar. Ai beres salat ya tungtungna mah beres meser Keller ada di tungali ka bumi geuning Keller danger kayaknya can aya nama. Sanes teh kene kasar. Islam teh nyarang, Islam kade. Bilih pajarkeun Islam nyarang usahanya, bilih pajarkeun Islam nyarang kasar. Malah
telepon bagi calon ekspor nama tadi cara mana bade muka cabang deui bibi hoyngara etanya bade muka cabang deui bade di mana we bade di Bandung bade di Amerika bibi bade muka cabang mun di tebih ngarah ageun batin tadi cara faida qadaitus sholata fantashiru fil ardi apabila telah tunai melaksanakan sholat apabila telah selesai melaksanakan sholat fantashiru fil ardi silakan menyebar di permukaan bumi dipiwara wabtagu min fadlillah carilah padol Allah rizki itu termasuk padol karunia dari Allah dan termasuk rizki. Jantan Islam tidak melarang untuk berkarir, Islam tidak melarang untuk usaha, silahkan. Akan tetapi yang diingatkan oleh Al-Faqih Abu Les As-Samarqandi di sini, jangan sampai karena alasan kasar, alasan karir, alasan usaha menjadi tugas dari Allah dikurangi dan di akhir-akhirkan, ditunda-tunda, diabaikan. Jadi jangan sampai menunda-nunda tugas atau mengakhir-akhirkan tugas dari Allah. Itu poin yang pertama. Wasani dan yang kedua, la yudi ahadan min khalqillahi ta'ala li ajlil kasbi. Jangan karena urusan atau alasan kasab, jangan karena alasan karir, seseorang dalam kasabnya memberikan sesuatu yang menyakitkan orang lain. Jangan menyakitkan orang lain, memberikan sesuatu yang buruk terhadap orang lain, memberikan sesuatu yang madarat bagi orang lain. Nipu, curang, korupsi, menimbun, termasuk itu dilarang dalam Islam. Islam agama yang sempurna, agama yang baik, maka dalam urusan kasab sekalipun diatur caranya. Salah satu cara dalam mengatur kasab ini, mengatur karir ini, di antara poin yang kedua yang disampaikan oleh Al-Faqih Abu Les As-Samarqandi, jangan memberikan sesuatu yang buruk atau keburukan. Jangan memberikan keburukan kepada orang lain, bahkan bukan hanya manusia, min khalqillah, termasuk terhadap makhluk Allah sekalipun. Makhluk Allah itu bukan hanya manusia. Ini halusnya ajaran Islam. Dalam kita melaksanakan kasab, jangan sampai kita memberikan keburukan, jangankan terhadap manusia, apalagi terhadap manusia, terhadap hewan sekalipun ataupun makhluk Allah yang lainnya, termasuk terhadap orang kafir, orang yang di luar Islam, kita tidak boleh memberikan keburukan. Ini sempurnanya Islam. Jadi jangankan terhadap sesama muslim, terhadap orang luar Islam pun jangan sampai dalam melaksanakan karir, dalam melaksanakan usaha tersebut kita memberikan keburukan terhadap orang lain. Tidak boleh. Seperti terhadap orang kafir dhimmi. Kafir dhimmi itu orang di luar Islam tapi yang mau berdamai terhadap kita, tidak mengganggu orang Islam. Nah itu tidak boleh kita mengganggu mereka. Jangan di luar Islam asal tengah ganggu ke orang ya haram, nggak ganggu ke aja. Manu pamitos nggak ganggu. Nah orang ke berhak kamu namanya memberikan perlawanan. Kayaknya sapertos menimbun, nipu, nipu curang, dina timbangan, seperti dina timbangan, dikirangan timbangan, dina meteran, dikirangan meteran, dina pulakan, dina leteran, dikirangan leterangan. Kayaknya termasuk menimbun. Jadi dina salah saya hadis diningakeun
manih takaro alal muslimina ta'amahum, barang siapa yang menimbun makanan bagi orang Islam, maka jadi timbun 100 kamari minyak ditimbun, itu tadi dipermainkan ke orang-orang anu punya kewenangan, oknum maknya minyak sasir-sir penghasil minyak terbesar di dunia dugikan ke minyak langka. Nah sok seueur pan sanes minyak wae sok seueur aya kasus ieu aya kalana gas LPG langka gitu. Aya kalana naon di mun sembako anu sanesna langka kedelai awis gitu. Nah barang siapa yang menimbun makanan orang Islam, kebutuhan hidup orang Islam, darabahullahu bil judami wal iflas, maka Allah akan menjadikan terhadap orang tersebut dan terhadap hartanya yang ditimbun tersebut dengan kerusakan, dengan kebinasaan. Bakal rusak harta yang ditimbun lagi. Mata tinggali di kamari minyak ditimbun, ternyata kelantaran ditimbun dibarah-barahkan di mana? Di jalan. Terus tadi ya palingan di hadisna. Naon panna kamari seueur lisah anu bararahe di sisi-sisi jalan. Oh, ternyata salah sawiosna upami ningali kana ieu hadis bohongan. Minyak anu memang sakadana subur di Indonesia tapi kalah kateu aya eta teh salah sawiosna permainan orang-orang anu teu bertanggung jawab ditimbun salah maka balasan bagi penimbun darabahullahu bil judami wal ikhlas, ku Allah akan memberikan kebinasaan, kehancuran, kerusakan. Jadi tekeni berarti kan tekeng wantun menimbun harta anu di padahal batu mah no prayogi hese kakan batur mah prayogi urang kalaka raos we nimbun harta bari urang ngarubaki agung eta teh dicarang di Islam. Da awis dical ari meser naon mira ditimbun ngahaja dina waktos batur prayogi dijual jadi mahal. Ternyata memang secara ekonomi eta menguntungkan, tapi urang kedah manu agama. Secara agama jami anu menimbun kitu lain kalah kabuntung tapi kalah kabuntung. Tekeni mana? Tekeng menimbun. Poin yang ketiga, selanjutnya poin yang ketiga, hal yang perlu kita perhatikan ketika kita melaksanakan kasab, ayyaqsida bikasbihi isti'fafan li nafsihi wa li iyalihi wa la yaqsidu al jam'a wal kasrah. Hendaklah mempunyai tujuan dengan kasabnya tersebut, dengan kasab, dengan karir, dengan usaha yang kita jalani tersebut, hendaknya memiliki tujuan untuk menjaga diri dan keluarganya. Ngarah salira urang, ngarah diri urang kajaga sareng keluarga urang. Teu meminta-minta, teu mengharap belas kasihan orang lain, tidak dibelas kasihani oleh orang lain. Nah, ini harus tertanam dalam diri kita ketika kita kasab itu, ketika kita karir itu. Tujuan yang ketiga yaitu hendaklah mempunyai niat, mempunyai tujuan dengan karir tersebut, dengan usaha tersebut untuk menjaga diri dan keluarga. Ulah dibikeun ka diri keluarga teh meminta-minta, mengharap belas kasihan orang lain, terhina.
wa alla yaqsida bil bihi al jam'a wal kasrata. Jangan mempunyai niat untuk mengumpul-ngumpulkan harta dan memperbanyak harta. Tekeni Saudi dia mah tekeni marah buki loba, marah buki suhud. Eta teh dicawat ku Allah di dina Al-Qur'an. Wailul likulli humazatin lumazah alladzi jama'a malau wa addan. Kecelakaanlah bagi pengumpat. Nukumaha alladzi jama'a malau wa addan. Alladzi jama'a malau wa addan, yaitu orang yang suka mengumpul-ngumpul harta dan selalu menghitung-hitung. Ayo we dikumpulkeun, dibunuh-bunuh, dihitung. Eta teh ternyata dicawat ku Allah. Sanes berarti teh keninggal. Mun hayu we nu di eta teh nu di dina manah teh dina imutan teh eta ngitung harta, memperbanyak. Eta teh ternyata dicacat. Tekeni gaduh tujuan dengan kasab, dengan karir tersebut untuk mengumpul harta dan memperbanyak harta. Tekeni itu karena karena Allah, karena ngabiayaan kula warga, karena menjaga diri ngaran terjerumus kanu haram. Saya itu tujuan. Sanes berarti ulah seueur harta sanes. Kade mangga Islam teh nyaram beunghar. Ari Nabi Sulaiman beunghar. Beunghar dicaram teh ku agama. Lamun Islam nyaram beunghar atuh Nabi Sulaiman ge ulah beunghar. Atuh Sayyidina Abdurrahman bin Auf ge ulah beunghar. Para sahabat ge ulah baleung. Islam teh nyaram anu teh kenging teh naon eta hayu we dikalkulasikeun kurang dietang dinaon dikumpul-kumpul hayu we bari ternyata teh ngalaksanakeun kewajibanan ala kahayu we ditimbun diplisna alim kirang alim coceng hoyong seueur bari hakna terkadang teu dikaluarkeun sedekah tara zakat mu tuang we tong borok kamu batur kamu nyalira we tuang we panjeun padawe dina urang teh diinyukan kecolan eta teh urang nang warang nya raja seru pada nurutan eta mah kalapa eta arah awe teh cenah tingantong gitu cenah eta teh. Ya tong borok kamu batur kamu nyalirana ge kasiksa ku harta lebah bade dituang teh tong borok dituang ku batur ku dirina nyalirana ge lebah ayo we nu deuna mutan teh hoyong syukur hoyong ngumpul alim coceng padahal bu arina mina dunya mah nya pasti bakal leungit bakal coceng arina mina moal abadi. Dan abadi mah sifat Allah Gusti Allah nu abadi. Ari dunia mah kapanan kalentreupan ku hawadis. Anyar, robah, rusak, panah. Dunia pasti moal abadi. Jadi mun urang mempertahankan sesuatu nu rusak kudu abadi mustahil. Bu, mempertahankan sesuatu anu rusak kudu abadi eta teh cara urang mempertahankan gelas merah teu peupeus hese da gelasna sifatna pasti bakal sesuatu nu aya dina diri urang kudu aya we artos teh kudu aya we kudu boga we eta teh bu abot da naon lagi dina hirup aya kalana gaduh aya kalana teu gaduh abot atuh dina hirup lamun kudu aya wae abot narah teh abot mah jadi urang kudu siap nalika tegak eta moal abot cara urang ka Jakarta hayang lempeng we ari di jalan ulah belok berat
tungtung nama utah uger. Nyata sesuai sareng harapan, ari harapan hayang lempeng ka Jakarta teh. Ari nu dialami nu jalani di jalan geuning mah aya mengkol ka katu, aya ka kencak, aya nanya, aya mulu. Tungtung nama utah uger. Gara-gara sesuai sareng anu diharapkeun. Tah urang lamun dina hirup nu diharapkeun hoyong mulus, hoyong lempeng, ari kenyataan ternyata teu sesuai sareng harapan. Berat kana hati. Ngarah teu berat kumaha? Rumus hirup ngarah teu berat. Terima setiap ketentuan dari Allah. Setiap ketentuan Allah teh dua. Ada yang baik, ada yang buruk. Ada yang mudah, ada yang susah. Aya sedih, aya bunga, aya untung, aya rugi, aya cager, aya gering, aya beurang, aya lamun urang teu siap layunan. Dua kondisi anu berlawanan eta mudah. Abongnya aya peuting datang poe teh moal ngagurutu. Ditampi we poe. Gusti alhamdulillah poe aya kanggo istirahat. Hampang kana mana? Berai teh caang tuh Gusti abdi teh tuluh kene atuh Gusti. Hoyong poek deui abdi teh ke heula tuh Gusti ulah boga caang. Berat lamun kitu mah ngalawan caang. Urang bari urang hoyong poek berat sok Bu. Ngalawan caang bari ternyata dina mana hoyong poek kene berat. Tapi lamun ditampi abongnya kudu caang. Karena mana kalau ditangki mah hampang. Datangna caang, datangna poek teh hampang ditampi sabab geus sadar ketentuan ti Allah aya kalana poek, aya kalana caang, bakal hampang paraos. Selanjutnya poin yang nomor 4. Poin yang nomor 4, andai kata kita menginginkan karir yang baik, menginginkan usaha kasab yang baik, Allah hadak nafsahu bil kasbi jiddan. Jangan memayahkan diri berlebihan dalam mencari kasab. Ini menurut pendapat Syekh Abu Les Al-Faqih Abu Les As-Samarqandi. Jangan sampai kita berlebihan memayahkan diri dalam kasab. Dina hartos aya batasan ulah dulikeun ka waktuna wengi istirahat. Ieu we geuningan sok aya kitu nya. Waktuna wengi istirahat da can bareng sigana teh ari kana kasabnya. Ari kana damang mah terkadang da teh aya capek. Wengi waktuna istirahat wengi da kajeut. Badan teh di alahbatan robot oge mesin oge priori istirahat deh. Mesin oge priori istirahat. Sanes berarti teu kenging kasar. Bukan berarti Islam melarang kasar, akan tetapi proporsional. Malihana urang kada mengevaluasi kieu. Urang didamel di kantor, di pabrik, di pasar, di mana we urang didamelnya. Lamun di kantor, di pabrik, di pasar didamel sekian jam, ari ngalaksanakeun salat 10 menit ge meni asalina. Leres urang ari di pasar terkadang aya sanes teu kene kadang. Nu di pasar angkat anu jam 2, anu jam 3 mana teu dicara. Wih, lohor, pasar aya gitu. Mana sim geuring teu nyawa teu nyarang. Urang sanes miwarang banget urang sim kuring. Maknya ari batur ngalaksanakeun kanggo milari kasab di jam 2, jam 3 buka. Urang diajak sholat 10 menit, diajak naos kuliah subuh 1 jam setengah jam. Tengah di cocek ku nunutan. Nunutan dan mungkin punya.
Sanes teh kemi ngan periode evaluasi kamu urang anu simkuri dina hartos sanes ngelepatkeun usaha anu didamel di mana di kantor henteu ngalepatkeun ulah lepat resepsi ulah lepat tangga teh kayak lepatkeun henteu ngalepatkeun bahkan urang eleh kudu ngalalubang urang sanes ngalepatkeun ngalalubang sakade pilih anu di lepat tafsir gitu teu ngalepatkeun ngalalubang urang eleh kudu ngalalubang anu ngalalubang mah kiat begadang ngopoe digemrong reumit lara poe terkadang aya orang sembari ngobrol sareng anu ngalalubang terkadang ieu budak-budak orang terkadang gitu lara aya nu nuturkeun we nanti sareng nuju ka bumi ari urang we salat aya nu nuturkeun ka bumi teh luhung lamun dituturkeun ku Pak RT ngabagi sembako tinggal urang eleh mun ngalalubang teu ngalepatkeun ngalalubang bisi pajarkeun simkuring ngalepatkeun urang ngalepatkeun urang eleh kudu ngalalubang nah ari urang tahajud gugah ge da eleh 10 menit gugah 10 menitnya eleh kene urang teh kudu ngalalubang eleh kene urang teh padahal saudi dia poin nomor kaopat teu kemi mayakeun dina urusan kasar payah justru urang kudu diajar payah teh dina tugas ti Gusti Allah kudu mayeukeun ngutamikeun tugas Allah kedah diajar capek dina ngalaksanakeun tugas Allah anu terakhir poin anu terakhir nu kalima andai kata kita yang menginginkan kasab karir yang baik. Poin yang kelima, Allah yara rizqahu minal kasbi wa yara ar-rizqa minallahi ta'ala wal kasba sababan. Jangan menganggap, jangan meyakini bahwa rizki itu akibat dari kasab yang kita jalani. Rizki datang karena kasab yang kita lakukan. Tekengin dari kasab urang mah teu mempengaruhi kana rizki. Kade. Leres kasab urang teu mempengaruhi kana rizki. Mun eta mah musakur sahabat. Mana buktosna tingali urang kamari nuju usum kopi. Urang teu kasab aya nu sumping bagian. Pan urang teu kasabnya. Sakit urang teu kasab tapi najul jol eta rizki hakikatna ti saha? Hakikatna ti Allah. Padahal urang teu digawe teu gesa, leres teu. Kabumi sarupi dijajahkeun ku Allah. Tah eta salah sawios buktos ka urang. Rizki teh teu dipengaruhan ku kasab. Kasab mah mung saukur sabab. Anu nyumpingkeun rizki mah hakikatna saha? Batak Saudi dia wayaro arizko harus meyakini, kita harus meyakini bahwa rizki itu datang dari Allah, bukan dari kasab. Kasab itu semata-mata hanya sebatas usaha, sebatas wasilah, perantara. Daya kalana mun tadi leres urang kaalaman kamari dina musim Covid sakitu urang teu usaha teu macul teu didamel naon urang teh teu adamel naon kerajinan teu ngahua teu naon teu nyeksik basre tapi rizki eta sarumpi mun eta mah naon usaha urang ternyata kedah diyakini ku urang teu kenging ditekankeun kasab teh tiasa mempengaruhi naon kana sumpingna rizki. Mung sabab eta rizki mah hakikatna sumping ti saha? Ti Allah. Sumping ti Allah. Ye poin anu kalima. Allah yara rizqahu, jangan sampai dia meyakini bahwa rizkinya akibat dari kasab yang dijalani, wa yara rizqa, dan dia hendaklah meyakini bahwa rizki itu semata-mata datang dari Allah.
Apa sebabnya kita jangan menganggap demikian? Harus menganggap, meyakini bahwa itu dari Allah. Jelas kita sering kali mengalami kita mendapatkan anugerah dari Allah, salah satunya melalui bantuan-bantuan yang datang terhadap kita, termasuk dalam masa pandemi, walaupun kita tidak pernah bekerja. Ini salah satu bukti bahwa kasab itu hanya sebatas perantara, hanya sebatas sebab, bukan merupakan hakikat yang sebenarnya pemberi rezeki. Ini 5 poin yang harus kita miliki ketika kita melaksanakan karir, ketika kita melaksanakan usaha. Mudah-mudahan yang 5 poin ini dapat kita miliki dan kita mendapatkan kasab yang baik, kasab yang halal, mendapatkan rezeki yang barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup dengan bacaan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.